Oh, yang kemana ya? Lempangan biu. Maling gedang we, maling gedang. Yuk lah boga batur. Terus toin jeung menta. Ayo, yuk. Loba kembang itu kodang nu meukinan gitu. Bo. Mah ieu gaskeun lah. Ih, mana ieu kembangnya doang loba. Di kita, kita. Kita gesek. Oh. Masih jaga TikTok kakikian mah. Viral. Tadi hitungan aja. Udah nonton. Bohong bener. Oh, di sayur meta mantep ya, Kak. Bah. Ya Allah. Tenang sa. Kemana nyarana? Ayo. Ayo tuh ayo. Kemana yuk? Ayo. Sini sama dianya. Woi, seruan sia mulai. Malingan gedang batur bae jeung sedak. Ih, lain mah menta naon? Ih, Gedang batur. Jailan beling ku aing. Aing mah lamun dalam anu maling anu naon nu jail gitu. Jailan nih ku aing mah. Oh. Kan tuh kurang paling anu gitu nyaho anu maling. Saya lah orang banget ah. Kan cak aing ge ulah maling gedang boga batur. Ih, teh jurig setan dong. Aduh, maling sih. Aduh. Minggu kieu bete amatnya galau deh. Dulu budak keur main gapleh. Hayang amatnya tapi teu bisa ieu main gapleh na. Kemana bayi leungeunna? Aduh, teu bisa. Apa kau di jalan bae kitu nya? Geus laga bae lah. Di dieu lah. Ceng ceng kenaon ceng. Ceng ceng kenaon ceng. Woi, dak. Marasakeun dak sia. Oi. Merinding sia dak. Enaknya. Tunyo. Si aneh ti tadi. Merinding awak aing anjing. Aneh teh aneh. Pirasa teh gitu ya. Pirasa. Kita coba sia anu mah aing nanti bisa. Tunyo aing tadi numpak. 4 5 genep segala. Siap. Itu tadi geus terus aing teu. Aing kita di openan iba ya. Sana-sana. Naon nih naon? Beda ya, tuh, tuh, tuh. Laju, laju, aduh. Aing kita teh ngopenan iba ya. Udah, udah, udah. Yakin. Ah, coba. Dilalaga sia. Sia, ayo teh ceuri. Dilalaga ku aing. Ih. Alabur banget aing gitu ge kuat ditampilingan. Ya hirup sia lagi bae kitu. Berarti kita bikin secara sadar menurutnya anu banget sia. Lain cuma sadar. Jadi nyana target teh mun lain bos. Ih, saking kasepna. Lain saking kasepna ceng. Iya. Jadi naon? Sia mah bobogohan teh ulah 100%. Ayolah 130 lah cek aing mah. 130 itu gede teh. Gede gitu. Oh, kitunya. Beuh aing lieur. Siki bae bicara momot. Kumaha carana ulah sia nu mikiran bicara, tapi bicara pikiran aing. Kita mah nu edan nu kitu mah lu pikiran geus mending hees lah ulah mikiran bidang. Aing tetep yang rada ngantek yang mana lah. Wah. Aduh aing. Dulu teh mah 1 bulan terhees. Kayak jalan-jalan jalan. Siap siap gitu. Yang pakai sweater, yang pakai sweater datang ke sini ke tengah, ke tengah, tengah. Oh iya. Jangan lemes teman. Oh, juara dia. Ih, semua tuh awal ikan aing cuma. Ih. Cong gitu dong. Ih, tunggu tanggup nih. Bikin naon nyot etek. Ih, anjing bae mon. Koman awak saya berubah saya mengalutikan awak saya kunaon mon. Eh, aing pas ada manuk mon. Cong. Iwa. Jadi coba tuh. Cong, dia lu cicing udah. Alah, cicing mon, cicing ke sini. Oh. Ke sini bae mon, cicing. Awak saya areng mon ya mon. Kasih makan aja mon. Aing aing Kabur ya. Cacing mon. Iya, maksa kali leutik mon kunaon mon. Woi, mana ada mau tai mon. Ada mau tai mon, beda mon, sugut si mon. Ada mau tai mon. Nuturkeun teh nya eta tuyul. Aing nuturkeun oang aing. Duh, aing bae teu meunang geuleuh aing teu ngeunaheun. Hees gitu. Ah, naon gitu. Mun aing teu ngeunah. Aing dong. Ih, pan sia tang teu sieun ka pocong. Aing mah teu sieun ka si macong, aing mah sieun ka Gusti Allah Maha Kuningan Maha Kuasa. Aing mah teu sieun. Eta si mon tuh kabur nu beungeut aing. Kabur mah gimana leutik, aing mah ngagorok nu manjanu boleh. Ih, aing. Sia teh masa anggap aing sia rek naon anggap aing. Aing hareudang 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 hareudang. Ih, rek naon anggap aing. Mau tai, susah mau tai. Enggak aing jarang. Ieu. Ih, sia bolot bolot teh aing. Woi, tah, bantu dia tah. Bantu dia anjing. Woi, nanaonan yuk. Nanaonan sih, Jo? Cek cek cek. Jo aing buruan. Udah cong. Udah kamu tahu ulang ulang. Monyet. Ih, sia. Kedeung sia ka mana aing nanya? Sia. Cak aing masih montong. Si kulun ka didi ka didi. Cicing. Aing nanya kan. Si mana si mana? Bantus di Jawa Barat. Aing mau ngolok benar, Jawa Barat. Si kulun ka didi bae ka aing bae. Bosen-bosen sia. Ada libur. Udah, sia udah. Dulu dibully. Geus nyaho batu sia aing ge. Aing mah geus dua alam kuari mah beda. Sia ka dieu neuk naon nanya? Ngegangguan aing bae. Kurang paus, hah? Kurang paus apa kurang hiu? Kurang hiu. Polongo. Mabur mabur aing mah bosen sih, bosen bosen. Bosen. Ih, sungguh sih nyebut tai, bot tai. Ih, aing bot tai bener sungguh sih, aing masih montung. Mabur mabur lah. Ih, tolol meureun. Aing sia pocong kurang gigi lu nees pocong. Udah, Cong. Waktu udah habis, Cong. Aing ngantuk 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 ngantuk. Geus saya si aing. Ayo, ayo. Geus mabur sia bosen aing bosen aing saya jeung pocong. Dia, Cong, bisa. Tapi semua cepot tai, Cong. Aku aing jarang disikat tungtuna. Ka didi bae sia. Aduh jadul. Udah, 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 udah. Ngamping ngamping ka imah sia ka imah. Udah, udah, udah monyet. Nya kumeong aing kumeong awak. Mabuk sia ka alam sia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, panas. Panas. Oh, panas. Eureun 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 eureun. Aduh, panas. Eureun tengenaan tengenaan soalna eureun. Eureun eureun tengenaan. Tengenaan tengenaan soalna. Adik sia adik palaranas eta ke kamar rambut. Geus. Iya bulir lagi. Panas. Woi, eureun eureun tengenaan tengenaan tengenaan. Tengenaan. Oh, bersih aing malah pernah ngilu Hafiz. Geus. Hafiz RCTI. Ayo, aing mah geus ka mana bae. Geus satu nuhun sia nuhun atuh aing aing suara aing tengenaan mah. Sia ulah sok jujur teh, geus mabur mabur. Mabur aing hayang di sholawatan heula. Sia yang beda sholawatan sia mampi nya. Mampi sebalik ka alam sia. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sallu alaihi. Ya Rabbi bil Mustafa. Geus kira ngampi kira ngampi jangan geus tadi geus bacaan sholawat. Wah, aing panas geus aing geus balik. Aing gak ada. Balik balik. Si aing nanya duaan kapok can. Can kapok. Bener can kapok? Can. Koe tungguan. Daerah bae ngagawean aing koe tungguan. Ditampih, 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 ditampih. Aing 3 poe ya, 3 poe di Nagrog. Pilih. Lain. Ngumpuk mana? Aing 3 poe di Banten. Ya, aing ya. Di gapura nya Mbah Rumija, ya kebal. Si sama huru. Bejan tak ka anak sia tah, make baju bisi kemeong, bisi kemeong. Ya, ini sih dikit TikTok teh kita. Ini TikTok gitu tah. Tolol meureun sia. Nuhun nuhun nuhun. Ngawur ngawur. Kemana sih? Kemana nih ya? Ya biasa tadi ngotos di. Siapa ya kemarin sih untuk operasi dia nya. Oh, benar benar. Sia mah kapok-kapok lah sia. Tadi urang mah. Sia geus jas nu botol geus ya. Ya mang. Masih hirup. Tadi urang diajen si Tatang. Tatang sia. Oh, panas gitu, panas. Makana geus kudu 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 insaf kudu mah geus ulah kudu maling nyebut batur bae nya. Teu bisa bubu hayang jajan teu boga ieu. Geus kieu dibere ku madam kayak teu madam nya, loba teu madam mah duitna. Geus ulah ulah ngalebe geus peuting karunya nya. Saya orang baik. Geus balik kieu, geus geus daripada langsung ke botol, langsung balik kieu nya. Masuk. Woi, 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 aing ngaguling. Iya, siapa? Lu bener nih. Yo. Oh, mana sih? Oi, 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 oi. Woi, Kuring sepeda. Eta nang main gimana eta peda? Ih, aing karek menang maling di mana meureun? Di ditu tuh kodongna. Sia pulang paling beijing sia ente operasi ya. Tuh. Iya, operasi malam minggu mah. Soalnya loba nu keluar, loba nu aulin penjelmana. Oh. Sia lain. Loba duitnya nya. Lain operasi non kayak mah batu non. Ngalahan duit. Sia, asin sia mah nyaho kan aing mah. Imah barita geus geus jadi kan? Encan eta, eueuh jelema ge encan pindah. Eta mantep eta mah. Engke pindah we kurang. Ieu. Aing sia geus meuli mobil sia. Mobil naon? Lembur. Beuh sia. Mantap. Aing mah boro-boro ngabeli lembur ge, sapeda ge kabeli. Ih, aing punya tuh. Bunga aing boga tuh motor Supra. Mantap. Supra. Aing lembur si balapan Supra ini. Ayo. Nih, sana menang. Sapeda aing sakieu weng. Kumaha? Ih, kitu. Kebari tah mah. Aing ye Supra, karena kabeli Supra aing mah. Sia naon aing kan motor aing. Ini ngeunaan ja. Ah, sia naon sia jeung mobil-mobil mah moal bisa. Mantap. Karena jalan leutik. Ih, teuing sia ieu kahujanan pan, ari naik motor mah kahujanan. Atuh di saungan make garobag naon? Aya mana garobagna? Tuh garobag tuh. Ayo. Bisa bae sia. Sia naon meuli mobil mahal-mahal dipake tilo. Ih, mobil lo pan aya saungan, tenang tik make garobag. Ayo balik balik balik. Bismillah. Alhamdulillah pocong geus balik kabur.